Geus lila kuring hirup teh nyorangan. Oke, bosku YouTuber, tangtosna dina sonten ieu ayeuna break heula panginten dina waktosna adan asar. Kumargi dina adan asar teh urang kudu saling menghormati nya. Janten ulah pagedrug teh ning sareng musik sareng adan kan kirang naon teh kirang naon teh ngawirahma kitu tah. Kang Wowo masih kumaha? Masih standby pokoknya mah di pelaminan, eh di pelaminan. Panggung ya? Di panggung. Masih cerot. Masih cerot. Oke. Ah itu sanu tuang wo. Sok, cobi perkenalkan. Yang ini namanya siapa? Udin Barabat. Sok, jadi deui saha? Kus kenaon kus? Wah, wah, wah. Kok biasa sok ngenyoh gitu. Iya. Jadi masih tengah jero Kitu nu hajat tuh. Ieu. Sigana paling aya nu ditaroskeun. Naon tah? Aya nu naroskeun. Saha? Kumaha urang selidiki kapan itu? Oh, perkawis saweran. Muhun urang taros-taroskeun ieu teh panganten teh orang mana. Kang kemana Kang? Iya lebat celak tuh imprem heula. Nah. Sekarang awowo ya sok ya, ya awowo foto awowo. Oke, ya tuh tingali. Mau 5.000 rupiah sok mangga abi janten ieu nak maklarna. Oke. Neng, Neng. Apa teh bieu aya penonton tamu nu hayang dipoto jeung si Wowo. Nu hayang dipoto jeung si Wowo. Oke, nya Ai si Wowo teh saha? Artis atuh. Apa teh nyaho? Artis apa teh raja sarung. Untuk launching pakai tok. Anu anu syuting teh di nu ieu. Pangsi, pangsi deung. Oh. Neng, ini mana Neng? Aduh. Aduh, alhamdulillah Ya. kita tuh lagi live show di Yes. GBA Bojong Soang. Iya, kenalkan di pangkersa Neng. Dewi Pani UP. Anu ngagaduhan kafe Neng. Oh ya? Luar biasa. Kafe Tahura. Sarang sarang gitu teh sarang gitu. Nya kudu Wajib. Lagi wajib. Nanti kita kesana bareng-bareng ya. Iya, nanti ada nanti kita bikin konten bareng-bareng. Bikin konten di sana ya. Wow, ada diskon spesial. Eh, atuh kudu. Mudah-mudahan mah gratis. Lumayan. Neng, lamun ngomong-ngomong yang gratis, kudu alasanna bari ngevlog. Abdi ge harita gratis. Itu apan gitu. Jadi kita mah sambil nyari konten. Sambil nyari konten. Yes. Itu bener. Pokoknya mah da ujug-ujug ka ditu Menerima we. konten sekarang karena Ya ujug-ujug ka dinya we kitu nya. Saha ieu saha? Bisa ya. Hari kakak Abi foto dulu ngapain? Sok belikan. Udah tuh mah nya atuh. Abi pada foto jeung mau. Ayo wing tuh diajaknya. Gunung atuh. Artis teh. Karakter karakter. Emang lagu naon? Apa aja calon. Kuduna di-share ngalah seueur ieu jadi ararapa batur teh kan gitu. Kan tenang jadi kakao TV. Di-share dibagikeun gitu. Gitu gitu. Aduh, aing euy. Aduh, ieu kano kanggo Depani Yupe ye. Kanggo ieu anu anu ngawitan atanapi anu kesekian gitu main sareng-sareng studio Rus Joy Perkasan. Ngawitan. Ngawitan. Oh, alhamdulillah. Kumaha perasaanna wah terus kok. Kesan-kesanna teh kumaha? Ah. Tidak menyangka. Oh. Terus ini tidak ada yang tidak mungkin ya. Ya, nya tuh. Yang pasti bangga luar biasa. Bangga. Yes. Sukses terus buat Rusti Oya Guritya. Amin. Kawan-kawan. Amin. Makin sukses juga. Amin. Yang tidak punya jodoh cepat ya. Nah, hanya melongna kadinya. Karena kan tadi teh ieu mah tos gaduh cenah. Oh. Janten tong disebat saya. Oh. Ka dieu saya kumaha. Tit. Pokoknya mah sukses terus. Oke, amin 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 amin. Iya. Terutama kawan-kawan banyak usaha oge. Amin. Lancar, sing sukses. Amin. Segala rupina. Panginten kanggo Depani Yupe mudah-mudahan di next waktu nanti bisa bisa bareng lagi ya. Ya. Amin. Jangan Next time ya. Oh, next time jangan ukur sekali wae atuh. Sekali ya. Ya. Oh. Jangan. Itu jadi. Jadi ya. Oh, oke orang Iya. Ulah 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 geus permainkeun. Aku teh pertama kali ke itu ke sana ya. Oh. Ke Tape Tahura. Oh, Tape Tahura. Tape, tape. Itu pas beli. Tape mah peuyeum aa. Iya. Tape. Tape mah kalau jalan kaki tape. Tape eta mah. Tape. Tape tuh. Donat eta mah. Aduh, anak kumaha kumaha wo, kumaha wo. Kumaha kumaha wo. Kira yang seuri. Kumaha kumaha. Jadi pas waktu itu teh aku teh ya sama teman-teman ya. Heeh. Ke sana. Teman mana? Iya, itu sama si itu. Siapa? Apa, siapa sih? Aku teh lupa Lah, aing beda kenal aku. Sama teman-teman. Kan aya si Badung, Iya. aya Sani Pak Sani. Iya. Kita nu teman-teman siapa maksudnya itu? Ya itu mereka. Cewek cowok. Oh ya. Gak ada. Kenapa nanya ke saya? Ada CCTV kan? Kita lihat ya. Buktikan ya, kita buktikan. Iya. Pokoknya mah nanti kita main lagi ke sana. Oh. Geus geus tong diperpanjang kamu mesti putus deui. Oh, bener. Kamari kan putus itu. Nah, ulah atunya ulah ka ditu deui. Dari bawah mana? Jadi kumaha ya untuk ieu na pesan-pesan apa? Pesan-pesan apa? Pesan-pesan buat semuanya pokoknya mah lancar, sukses terus. Ulah garoreng hate. Ulah garoreng hate. Nanti kudu mulus rahayu teh nya. Nya eta. Pesannya buat kalian jangan lupa jaga kesehatan ya. Pakai masker. Dan buat pakai kamu masker. Piraku akang Ucil emangnya abi rek nyanyi pakai masker beungap atuh. Ya. Oh, wow, make wae masker wow mah. Hah? Ieu masker ieu. Iya. Oh. Permanen. Oke, buat Depani nanti next time bisa bergabung lagi di studio Pusat Khusus Berkatan ya. Kakak, yuk. Ada satu lagi. Awan. Buat kamu jaga perasaan. Cot. Eh, kira-kira kalau di program program Abi dong. Kalau di program Bulog nya. Iya. Nah, janten kieu ya yang nanti. Kan cek Abi teh yuk ah, asoy di geboy, coy. Crot. Gitu ya. Nah, iya. Mah teu bisa huhuan. Baiklah pokoknya mah pokoknya kudu crot we. Oke. Yuk ah. Asoy di geboy, coy. Crot. Geus lila kuring hirup teh nyorangan, tapi tak ningali nu rerendengan. Beda keur jaman boga pamajikan. sagala pastina di kaulaan sakapeung sok. Alhamdulillah wargi parantos rengse tangtosna panginten ngahiburna warga-wargi anu aya di GBA. GBA Barat, GBA Barat 2. Ya. Iya kaleresan biasa nuju ngaberesan harta. Aduh, di syuting deui wae. Aduh. Tos tos ngarengket. Ah, Nah, Mantap lah. Mantap, mantap. Mantap. Cerot pisan teh. Cerot. Bos. Kumaha, Gus? Alhamdulillah lancar. Lancar. Walaupun ada insiden sedikit, Tapi alhamdulillah bisa diatasi. Bisa diatasi nya? Ada 86. Iya. 86. Prabu polisi polisi 86. Bukan Prabu Siliwangi. Bukan. Alhamdulillah. Berarti pengamanan mah bagus kira Prabu ya. Keren ya? Keren. Aman lah, bisa langsung diatasi. Ai ai Prabu mah tegas. Tegas. Tegas, disiplin. Disiplin ya. Keren lah. Cerot. Cerot, cerot pisan pokoknya nya. Aduh. Geus ieu bursut. Tong pasea wae kumaha maksudna naon ieu teh? Ah, ini. Oh, Bongkar-bongkaran dibongkar kabeh. Oh. Apa nu teh beres atuh ieu teh masa kadang mah lieu lah. Oh, sing yakin nya sing lempeng jeung heula nya. Nah, gitu. Oh. Kumaha? Mang Rusdi. Mang Rusdi. Weh. Cerot. Anjir, dianggap aing cerot. Cerot, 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 cerot. Cerot, cerot, cerot. Kumaha, kumaha, kumaha? Aya naon be, naon? Alhamdulillah acara lancar sampai karengse. Oh. Pokoknya mah Cerot. Cerot. Aduh. Pargi kitu pengennya ieu dina closing ieu. Hatur nuhun anu tos basuh basuh anu tos nonton. Hatur nuhun pisan. Katami nontonnya teu di skip nya, hatur nuhun pisan. Sakitu kopi hatur panginten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cot. Ulang gulingan sorangan.